walau azuha wa ghairu man amila biha ila yaumil qiyamah. Salajengna wa kana jeung kabuktian sahada hada zami ieu anu nyangka min hizbin khosirin eta tetep di golongan atana di kelompok anu rugi ya yudolilu bari nyasarkeun itu zaim nyasarkeun mukhalifihi ka anu nyulayaan kabeh ka itu zaim walaya suku sareng teu ngambah itu zaim masalikal ulama'i dina pirang-pirang tempat ngambahna para ulama alladzi tegesna jalma-jalma kesina ulama zalu anu ngajadikeun itu ladina ngajadikeun nasba ayunin kana pandangan pirang-pirang panona atapi pirang-pirang hatekna itu ladina qaula Nabi sallallahu alaihi wasallam kana ucapan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyata hadis idastahada di mana-mana ijtihad sa hakim fa asoba mangka naan itu hakim anu ngahukum ngeunaan kana benerna walau mangka eta tetep pikeun itu hakim azroni ari dua ganjaran wa ini istihada jeung lamun istihad itu hakim fa akhtoa tuluy kalepatan kasalahan itu hakim walau mangka eta tetep pikeun itu hakim azrun ari ganjaran kama tamadu seperti kegienta berpegang teguh itu ladina kesina ulang al-qaidata kana qaidah allati anu azma'a geus rempung sepakat alaiha atas itu latisah ulama muslimina para ulama zaman muslim kabeh salapan di zaman baheula wa khulafan di zaman ayeuna wa hiya sareng itu qaidah eta annal a'immata sanya pirang-pirang imam kullahum tegesna sakabehna itu a'immah eta ala hudan netepan atas pituduh musabuna eta diganjar kabeh jadi khobar kadu indallahi dimunggu Allah bima tetep dina perkara istanbatu anu ngaluarkeun itu anu ngaluarkeun itu aimah kana itu mah wazahadu jeung memperjuangkeun itu musahakeun itu aimah anfusahum kana pirang-pirang dirina itu aimah bihi tetep dinama bihirsin kalawan aya semangat ala usuli atas nyampai ilal haqi nyampai ilal haqi menuju kebenaran walihada sareng karena ieu iktiman ittaba'a mengikuti itu ulama muslimin sa'al jamahir pirang-pirang sa'al jamahir pirang-pirang seseueurna minal ulama pirang-pirang ulama watadayanu sareng beragama itu jamahir bimadahihim kalawan pirang-pirang madhab perjalanan itu ulama muslim lima karena perkara alimu anu terang itu jamahir min buruzihim tina nampakna itu ulama muslim bil ilmi dina kailmuanana wa taqwa dina kataqwaana wal wara sareng dina kaapitan lakin haula'il afrod tatapina ari itu anu katipu min amsali sohibi kitab sunnani wal mubtadi'ah di pirang-pirang misil anu ngabogaan kitab as-sunan wal mubtadi'ah
wahizbihi jeung kelompokna itu sohibil kitab eta donu nyangka itu agror nyangka biilmihi kana ilmuna itu agror ad-dohri aya ad-dohri makna rajul nama nyata deet lamun dina said mah tapi nu dimaksud nama saeutik biilmihi kalawan ilmuna itu agror ad-dohri anu saeutik annahu kana sanyana agror afham eta leuwih paham min adim salafi iniman adimah para imam ulama salaf wa a'rafu sareng leuwih terang bidinillah kana agama Allah tidak awin dina pirang-pirang akuan-akuanan al-kabiratin an gede ala haddi qaulil qaili atas batasan ucapan anu ucap nyata nalafad zamatun wala aro tifnan eta teh peribahasa jajamatun suara panggilingan wala aro jeung tengali kaulatin tifnan kana tipu ari jazamatun teh nyata sautur roha suara panggilingan sedangkan ari tifnan teh nyata adaki tipu. Jadi atuh ieu teh hada masal yudrob liman yahidu walayak hada ari teh eta perumpamaan antara peribahasa yudrobu anu dijadikeun hada masal teh liman dikeun jamak yaitu anu berjanji itu man walayak jeung teh nyimponan itu mah. Jadi suara amak kumas ngaburu gitu di panggilingan teh tapi biasa tapi tipung nama kumaha ari suara nama kumasna ngagaluh gitu. Suara nama gitu ngagaluh rek naon senang rek ngeledkeun ulama terdahulu gitu. Ari bukti nama kumaha anu diomongkeun teh henteu sabarna gitu. Itu ngaleceh-ngalecehkeun ulama. Itu eta peribahasa gitu zamatun wala arok tifnan summa tamah kodo tuluy senah hampir ngalahirkeun makna lajim nama nyata nyeri ngalahirkeun itu sabab ayat ini dalam bentuk kaluar ini memahami ternyata summa tamah kodo tuluy hampir ngalahirkeun naon al-jabalu jabali peribahasana naon al-jabalu gunung pawalada mangka ngalahirkeun itu jabal pakron kana beuri itu tah geus leuwas kan gunung ngalahirkeun aya tolojokeun kaluarna beuri omongan mah digatunya gitu padahal mah dina buktina mah disabaraha omongan faidan mangka dina nalika itu donu tadi ilmu donu ilmu ari ilmuna itu akron kulluhu kadasna sakabehna itu ilmu mahsurun eta anu diringkeskeun fi hadisin wahidin tetap dina hadis anu sahih wa huwa sareng itu hadisin wahidin teh eta qaulun sallallahu alaihi wasallam dawuhan kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam moga-moga mapariman rahmat sa Allah alaihi ka kanjeng Nabi wali sareng ka para keluargana kanjeng Nabi wasallam jeung moga-moga maparinan kasaramtan Allah ka kanjeng Nabi nyatana hadis kullu muhdatsatin bid'atun wa kullu bid'atin dhalalah ari setiap anu baru eta bid'ah wa kullu bid'atin sareng ari setiap bid'ah dhalalah eta sasar wa yarmuna sareng ngabuang itu agror kullu ahadis rasuli ngabuang agror kullu ahadis rasuli
karena sakabeh pirang-pirang hadis Rasul dan wafalate puluh bid'atin dolal 80 dolar 80 muhdatsatin bid'atun 80 bid'atin dolal apalate hadis eta salatullah ari pirang-pirang rahmat Allah alaihi eta tetep ka kanjeng Nabi wa ali sareng keluarga kanjeng Nabi adalati anu nuduhkeun ala yazati kulli khairin atas memperoleh sakabeh kausan walati takdir nama nyata wa kullalati atapkeun kana kula hadis Rasul walati sareng hadis-hadis yustafadu anu diambil minha tina itu lati naun hukum zami'i hawadisi hukum sakabeh pirang-pirang perkaraan baru fa indah ulai mangka dina mungguhna itu abror kullu syai'in ari setiap perkara hadasa anu baru itu syekh ba'da mahdi rasuli tetap dina sabada zaman rasul wa in kana jeung sanajan kabuktian itu syekh eta minal khairi tina kausan wa minal umuri ad-dunyati sareng dina pirang-pirang urusan agama al muwaffiqati anu cocok bidinillah kana agama Allah wa tasmulu sareng nurung hak kana itu umur naon awamirullahi pirang-pirang parentahan Allah Fal istiksaru mangkari ngalobakeun minal khairi tina kausan kahadean khairun eta leuwih hade fa indah haula'i mangka mungguh itu abror huwa ari huwa bid'atun dolalah huwa ari itu kullu syai'in bid'atun eta bid'ah dolalatun anu nyasarkeun wa hadza sareng ieu ilmun eta hiji ilmu la yuhtaju anu teu dibutuhkeun itu ilmu ila zahtin main kapayangan hadirin anu kumaha walakinnahu sareng tatapina itu ilmu teh tadohuma ari makna asal tadohuma mah montok bohai loba gajina tadohuma esa ngarasa gede ngarasa gede itu ilmu pinupusihin tetap dina pirang-pirang hatena itu agror warau sareng berpendapat itu agror annahum kana sayana agror min kubaril mustaqbilina eta ti pirang-pirang naon senah tokoh mustahil kabeh wahasibu sareng nyangka itu agror anu katitu annabihi kana sayana eta tetep kalawan itu ilmu tatimu sampurna indallah munggu Allah naon zalalatu syakhsiyatihim kamuliaan pirang-pirang pribadina kamuliaan pirang-pirang pribadina itu Allah wahya sareng ari itu syakhsiyah zaufa eta kosong katibelin paringin anu sapertikeun naon piplin teh nyaeta bedug antara pilorong paringin anu kosong disarupakeun kana naon cenah tong kosong nyari bunyinya yufar qau anu dipukul itu piplin paringin walakin kama yukul sareng tatapina seperti yang tadi ucapkeun naon likulisa kitotin lapat likulisa kitotin eta pikeun setiap anu jatuh lakitotun ari anu murung sok dipulung gitu komo kuntuna kuntun samsu mimman ijalna yat ba'u anu naon sunah
ikut iman kulana ikin ka setiap anu nyuara seperti ngadoan be gitu dina pada naon senang dina pada gitu sing sanajan gitu naon senang kosong nyari buminya sing sanajan gitu kuntung oke pasti besok aya naon sok aya burung dina pada kitu nah itu anu suara seperti ke ngadoran be kira-kira be di luar yang nyamperin mah Mbak cantik tapi di mana ya itu nyamperin Mbak cantik pakasirun manggali anu loba minal awami anu tetep di anu barodok yugiru etaniku humka itu kasir non bahroju haula illadina non bahroju haula illadina kapal suan itu jamal loba yurawijuna anu mayukeun itu anu mayukeun aqwalahum anu mayukeun itu ladina aqwalahum kana pirang-pirang ucapan ladina bijak ni annahum kalawan yang kasarnya na itu ladina wahdahum bari kumpul ladina eta alal haqi netepan kana bener wa mutabaati sunnati sareng ngikuti sunnah perjalanan kanjeng tarapi kalakuan kanjeng wayat aguna sareng ngabiasakeun itu ladina ala nasri dalika atas nyebarkeun itu kaulahu indaman dimungguh jamak la ilma anu teu boga ilmu la ilma anu teu boga ilmu eta wujud lahu pikeun itu ngaja datang nanti ka mana kalau lembut atau dia yang datang nanti menuju ke mana ka Peru mencari di Peru itu paling majelogatnya mulanya wa naskuru sareng bersyukur kaula saur musoni Allah kata Allah anahu karasanyana anausanya kalakuan sinarang tingkah hayaan eta nyapkeun salah sohi risalah ieu anu ngabogaan anu ngagaduhan risalah ka Islam musoni ditakrifin nasi pikeun mere terang atanapi ngabejaan ka manusia-manusia mere terang qadrohadin nahlatil fasidah qadrohadin nahlatil fasidah kana ukuran ieu aliran madhab anu fasih anu pasir anu maksudna rusak bima kalawan perkara bayana anu martelakeun itu sohibur risalah min sawatil adillati bayanin ma nyatana pirang-pirang dalil anu nyorot tadi makna lagi nama nyata sawatid teh nyata mengkilat rodan barina menolak ala Sukairi atas Abdis Salam As-Sukairi sohibil kitabi anu ngabogaan kitab nyatana kitab As-Sunan wal Muhtadiyah alladzi anu huwa ari itu sohibul risalah Rodun eta menolak ala jami'i akwani atas kabeh pirang-pirang pembantukna itu Sukairi. Jadi lain ka Imam Sukairi kumpul anak buahna aya nama carita di mana partainya. Lah gitu. Min ahli hizbihi di ahli kelompokna itu Sukairi wa qadoti hukuman itu sohibul risalah ala sududihim atas minculakna itu ahli rizki wa aro sareng ngosongkeun itu ahli itu sohibul risalah
kumka itu ahli hizbi hatta yujahidu sehingga atanapi dugika ngante ayatkeun ari makna lazimna zuhud mah nyaeta naon nyaeta ngabayeun maksudna mah kaleungitkeun hatta yujahidu sehingga dugika ngante ayatkeun atanapi ngaleungitkeun itu suami salah al-anif tiba-tiba tina ngikutina itu ahli hizbihim man kajal mahadahu anu nuduhkeun buka itu masa Allah tegas nama balas-balasnya Imam Sukairi mah Imam Sukairi hidayah Allah sanasa urusan itu wahad ingat anna ari kaula akhorni eta memuji kaula hadhihi risalah kana ieu risalah al-mali'ati anu pinuh bi adillati pirang-pirang dalil alati anu la tadatu anu teu ninggalkeun itu lati kaulan kana ucapan liqailin pikeun anu ngucap binisbati kalawan dinisbatkeun kalawan dihubungkeun liizalati ma pikeun ngahilangkeun perkara hadar anu geus nilu bihi kalawan itu ma wajah hal haki kana jalan bener naon kita busunan wal buhdani ini sanyana kaula adou eta mernahkeun kaula roi kana pendapat kaula ibkoma kana metukanana perkara asola anu ngahasilkeun hukana masa sayyidul hadad min anna hadal hadisa tina sanyana ieu hadis akmi ngarepkeun kaula kana hadis kullu muhdatsatin bid'atun wa kullu bid'atin dolalah wa in kana jeung sanajan kabuktian itu hadal hadis aslan eta jadi asal fil bid'ah dina pirang-pirang bid'ah fa innal murada khobar min anna hadal hadis mangka eta sanyana perkara anu dimaksud bihi ku itu hadal hadis al bid'atu eta bid'ah al mukhallifatu anu layaan linususi syar'iyati kana nas atana penjelasan agama wa hadhihi sareng ari ieu bid'atul mukhallifah ia itu hadhihi ad-dalalatu eta kasesatan fa inna makarna sanyana perkara bisa anu dibarukeun ma muwafiqan barina cocok risariati pikeun syariat walaya sibu mangka eta teu sah naon ayun baza yenta diejek bil bid'ati dhalalah kalawan bid'ah dhalalah wa inna hadzal hadis jeung sanyana ieu hadis tegasna hadis kullu bid'atin wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah yajibu eta wajib naon ayu rodo yang tadi asumkeun itu hadal hadis ala nasil adillah kana nas-nasna pirang-pirang dalil al-ukhra an sayyid di annahu karna sanyana itu hadal hadis amun eta umum wa qad warado jeung netela melawanan kana itu hadal hadis fi umumihi tetap dina kaumumanana itu hadal hadis nawan hatilatun dalil-dalil khosotun anu tanggu wa ammatun sareng anu fa'akulu ucap kaulah awalan dina pertama kana lafaz anna hadal hadis amun